Dina salat teh alus Pak bacaan salat teh wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ar. Alus bacaan salat kudu nembongkeun alusna ucapan saenggeus salat. Matak jelema salat mah moal ngahina, moal ngaledek, moal nuding, moal rujit, moal cua, moal ngewa, ngajaga alus bacaan salat bari alus ucapan saenggeus salat. Matak bejakeun ka jelema nu sok ngahina batur berarti bebengok maneh karek ngalus-ngalus bacaan can alus dina ucapan. Matak hampura Pak, lamun urang ngomong kurang digugu batur, lain kurang bentes omonganana, lain kurang bener omonganana, tapi kurang bener dina niatna. Weh. Alah, ungeuknya heueuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Gopur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun pigura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana, teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut ka nu Maha Agung, urang menta ka nu Maha Kawasa, nyarande ka Gusti Murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri, hormateun sim kuring, guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur, bapak kades, kadus, RW, RT, BPD lebe tur LPMD, ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngagaduhan pamaksudan. Sakabeh manusa ngarep-ngarep hirup hayang salamet. Utamana keur urang mah salamet teh lain ukur salamet di dunia, tapi hayang salamet nepi ka alam akhirat. Naon hartina salamet di alam dunia tapi di akhirat jadi jalma anu cilaka. Mata kahirupan umat Islam mah barang penta ka Allah Rabbul Alamin teh salamet di dunia, salamet di akhirat. Ngan jawabanana salamet akhirat teh ayeuna di alam dunia. Da ari akhirat mah kahiji ibu can noong, kadua ibu can nincak, katilu ibu ge can nempo. Anu katincak ayeuna teh alam dunia, tah alam dunia teh modal keur kasalametan akhirat. Matak lamun ibu bener hayang salamet, biwir tong sok ngocobrot ngomongkeun batur, ceuli tong resep kana gosip, panon tong sok popolotot, hate sing nyacas bodas, ngalengkah tong kana salah. Ta eta jawaban jelema hayang salamet. Ari ngadoa jiga nu heueuh lekoh hayang salamet dunya akhirat. Ji di dunya kasalaki popolotot kana gosip beuki ngomongkeun batur anger, boro-boro salamet akhirat di dunya ge ditonyok batur, Pak. Jadi kahirupan dunya teh geuning melak cabe jadi cabe, melak bonteng da jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Lamun bener hayang salamet di akhirat, geura pelakan kahadean ku awak urang. Aca. Tah matak hadirin kaum muslimin, ieu teh kahayang, ai kahayang teh butuh jawaban, gede kahayang teu dijawab itu ngawadul. Apan urang ge oh sok ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayan. Lamun bener urang hayang menang kahadean, tapi naha atuh sakapeung mah aya cucuk di jalan ngadon diantep. Sakapeung mah ari nyarita ka Allah hayang kahadean, tapi sakapeung mah hohoak sesentak ka dulur ka tatangga ka baraya, hadena palebah mana. Lamun bener hayang kahadean di alam dunia, maka jawabanna teh poe ayeuna. Jelema hayang beunghar ge pan jawabanana daek usaha. Lamun ibu hayang beunghar jawabanana daek usaha, mun hayang pinter jawabanana daek diajar, tah lamun hayang salamet jawabanana geura salametkeun ieu hate ti ayeuna. Ulah ngukut panyakit sirik pidik jail kania istren panas tren dudupak rurumpak teu kaopan cegukan ejeng punungan nu akhirna kaitu panas baranan batur nyeun gedong si eta nu nyeri huluna, batur meuli sawah si eta ngadon ratug angenna, batur meuli motor ngadon muntaber atuh kumaha lamun boga mobil da jigana mah modar Pak. Matak nu kudu ku urang dijaga teh ternyata lain awak, da awak mah enteng ngajagana ge, tah nu hese mah ngajaga eusi hate. Dina pangaosan da keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Tah nu kudu disaragamkeun mah lain tiung jeung bajuna, tah eusi hatena. Da ari saragam mah aya beulieun, baju ge aya beulieun, tapi hampura urusan hate mah hese ibu memeresna teh. Matak dirina diri manusa teh aya nu kudu diberesan. Naon eta? Hate. Tiungna mah ngaguyupuk ngan hanjakal bibirna sok ngocobrot ngomongkeun batur. Tiungna mah bararadag ngan kana gosip barareuki. Tiungna mah badag ngan teu kaur batur nyieun kagorengan bibir galing ngagogoreng batur. Berarti si eta karek dijilbab sirahna can dijilbab eusi sirah nu sabenerna. Well. Tah gitu. Tah gitu. Bari ungeuk, bari rumasa geura sok. Ternyata ngalusan awak itu soal babari, tah nu hese mah ngalusan eusi hate. Matak nu ngaran hakikat kahirupan teh urang boga kahayang, hayang naon? Mun ieu pangajian judulna hayang ilmu. Lamun hayang ilmu demi Allah nana gerhana moal bisa ngelmuan ibu tanpa izin ti Gusti Allah. Matak syarat utama lamun urang hayang ilmu wayahna we tong mawa ilmu. Lamun ibu jeung bapak datang ka dieu hayang ilmu, syaratna hiji tong mawa ilmu. Lamun ibu mawa ilmu, kuring mawa ilmu, akhirna diadu eta ilmu, akhirna debat nu terjadi. Bahkan nu paling paur ibu ilmu leuwih alus batan kuring, akhirna bubar ti dieu ngaledeh kuring. Naon ceramah kitu. Artina geus aya sombong ku elmuna. Padahal moal bisa tanpa dibisakeun, moal daek tanpa didaekeun, moal alus tanpa dialuskeun, moal mampuh tanpa dimampuhkeun. Matak aku atuh Allah teh ulah sok ngaku kana awak sorangan. Nana gerhana ge capetang teh ku Allah we dicapetangkeun, dicabut mah capetangna moal bisa naon-naon. Matak nu ngaran hirup manusa mah geura tampa jeung tarima ku hate wening galih tanpa pamrih, geura tanpa ku kasadaran yen Allah teh kun payakun milik Allah sakabehna. Bener? Awak ibu ngarendeng da keur naon awak ngarendeng lamun hate teu ngarendeng bubar ti deui ge ngocobrot ngomongkeun nu gigireun. Bener deket jeung nu gendut mah bau kelek bisa jadi engke. Kunaon eta awak ngarendengan hate nu teu ngarendeng matak hayu urang babarengan rendengkeun teh eusi hate nu sanyana. Naon atuh disebut ilmu? Ari ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah hampir kabeh jelema baroga ilmu tapi hirup poek wae. Da ibu ge arapal ilmu tahajud ngan ditoong tina kijep kieu mah da kijep bareuki hees atuh. Arapal bab infak jeung bab sodakoh tapi nah yatim diantep, miskin diantep, jompo ge diararantep. Atuh naon hartina apal dalil sodakoh bari teu jeung gebrokna. Anyao ah. Tuh. Ibu ge ararapal ka salaki teh kudu hormat tapi geuning duit leutik mah rada jeding. Berarti ilmu teh karek samet di mana Pak? Ilmu teh karek samet sirah. Can katempo dina hate, can katempo dina rasa, boro-boro can katempo dina wujud. Sedangkan ilmu bakal cicing dina jasad, dina hate, dina rasa, dina wujud. Tah dina jasad teh dina awak. Nalika ibu bisa nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim, kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih, asupkeun kana hate, berarti urang kudu boga sifat nyaahan, asihan, eudeung deudeuhan. Kakara eta disebut bismillah. Pan ieu mah teu saeutik dina bibir mah bismillah nepi ka lekoh, tapi pedit, kumed, geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan ka batur. Atuh bismillah teh karak samet bibirna, can katempo dina eusi hate nu sabenerna. Matak lalakuan kahirupan ilmu mah kahiji dina sirahna, kadua dina hatena, tilu dina rasana, kaopat dina wujudna. Lamun bener baroga ilmu bismillah, tuh geura toong yatim geura tulungan, tuh miskin geura bantuan. Kakara eta disebut bismillah. Balong gitu. Tuh, Komo komo lamun dibere kiamat. Ieu teh balong di handapna. Ah, atuh urang ge pinah we. Heeh, keun bae sok. Neangan neangan nu aman sok neangan nu aman. Aduh, sida. Heeh, gos atuh. Matak lalakon ilmu teh di mana, Pak? Lamun di dieu aya santri pek ribuan kitab bararaca, pek hadis sing ararapal, pek sing Quran ge sing nyaraho, ngan hampura tanya heula hate sorangan. Ribuan kitab katalar, hadis nyaho, Quran apal, ngan lamun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, berarti elmuna teu ngarobah kana jati diri nu sabenerna, boro-boro ngarobah batur, ngarobah awak ge geus teu mampu. Well. Tah matak tina elmu teh nu kudu robah lain tiung jeung baju, tah robah teh eusi hate. Anu pedit jadi balager, nu goreng jadi aralus, nu kedul jadi daraek, nu goreng patut ka salaki bubar ti dieu geuwat balik teh tangkep ayah. Engke salaki bakal nanya kunaon mamah jadi lebay, heuh tobat. Nu kudu robah teh eusi hate. Sabab awak ieu mah hampura keuna ku ruksak. Ibu baheula keur ABG geulis kawanti-wanti endah kabina-bina baheula pan ayeuna mah geus kolot mana nu disebut geulis teh. Baheula mah ibu teh bentangna Cianjur, pan ayeuna mah bentang teh teu ketit-ketit acan. Buuk hideung jadi bodas, leumbang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol. Orok ge eueuh huntuan seuri pan lucu. Coba nini-nini beak huntu seuri da muringkak atuh. Jadi aya nu dicokot ku Allah. Ku sabab urang dicokot ku Gusti Allah, matak manusa mah wayahna sifat manusa tong sok ngaboga-boga. Awak urang pamere Allah, kahirupan urang pamere Allah, sagala rupa ge pamere ti Gusti Allah. Matak pek gera bareng jeung Gusti. Ieu pangajian da can tangtu jeung Allah acan. Isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah nepi ka ronghok jiga kieu. Oh, geus kajawab berarti ieu pangajian teh lain jeung Allah, jeung naon atuh? Panasaran we hayang nempo jelema nuna TikTok. Nana gerhana ceramahna nah jeung Allah ulah wara percaya, ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Alus awak pangajian hate suudon kieu. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang, naon hartina innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah. Geuning kanyataan mah ustad teh bareng jeung duit teu dibayar mah teu datang. Mata kuring mah hampura teu urusan jeung duit. Demi Allah tah. Atuh kumaha cenah lamun teu dibayar dina ceramah ridho, wah ridho Pak, ngan kudu umum. Sonton dibayar, abdi ge tong dibayar, ridho, ridho. Ari kitu mah son dibayar urang henteu, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mata kahirupan teh hampura gumantung hate. Matak jejel ieu hate teh kudu bareng jeung Allah, kudu sifatna Allah, kudu kahayang Allah, kudu kaputusan Gusti. Ari sifat Allah 99 Asmaul Husna disebutna. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mukmin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Ya Mutakabir jeung sajabana. Allah teh boga sifat Al-Ghaffar, Al-Ghaffar teh maha panghampura. Maka urang teh kudu geus siap ngahampura ka jelema nu geuleuh, nu rujit, nu cuak, nu ngewa ka awak urang. Bisi aya nu ngewa ka ibu boro-boro datang ka imah dina henteu geus hampura karunya. Bisi batur ngeclok ka ibu sataun teu mayar-mayar geus bebaskeun bisi jadi dosa keur manehna. Ieu mah sidik si eta teh boga hutang ngadon dipoto asupkeun kana Facebook tah tukang tipu, akhirna duit lapur amal lain pan rugi hirup. Matak geura coong kauntungan nu ti Allah Subhanahu wa taala nu sabenerna. Al-Ghaffar teh ibu eusina teh tilu, geura seuri ka nu baeud, geura mere ka nu pedit, geura nanya ka nu tara. Bisi balik ti dieu salaki baeud, sok we ibu babarakatakan hareupeun salaki, insyaallah didagor ku termos teh. Maksudna teh batur baeud urang seuri teh lain kudu babarakatakan hareupeun nu baeud, batur baeud urang seuri maksudna tong saruana. Pamajikan baeud atuh bapa mah ulah cabut we duit asongkeun ka pamajikan nu keur baeud, gebro 2 juta nu keur baeud pan lumayan dibere 2 juta mah langsung pan nyangkep ka bapa lain teh tadi. Ternyata aya omeaneun. Al-Ghaffar teh maha panghampura, maka urang kudu asak hampura. Seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, atuh nanya ka nu tara. Bisi aya tetangga ka ibu tara nanya, wayahna gedor ayeuna keneh jam 11. Assalamualaikum gitu, waalaikumsalam. Cek itu teh aya naon make jeung nganjang ka urang. Bieu geus ceramah jeung nana gerhana, eusina Algopar teh geuning nu katilu kudu ngahampura jelema nu tara, tuluy kudu nanya ka nu tara. Babengok maneh geus 2 tahun tara nanya ka aing kunaon ai sia. Nah ibu jadi nu gelo. Maksudna teh kudu nanya ka nu tara lain hartina kudu ngadodog imahna. Boro-boro si eta datang ka imah dina henteu bebaskeun eusi hate bisi jadi panyakit keur awak urang. Bener? Algopar, Allah oge boga sifat Alatif. Alatif teh maha lembut. Wiridkeun ku sararea, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Geuwat penta. Sebut nama Allah tuluy penta. Ya Latif, wahai Allah nu maha lembut, lembutkeun hate abdi. Bubar we pangajian, salaki baeud sing lembut ibu teh. Dehoa ku salaki nilai teuing pangajian teh kuat bau sangu eueuh cai-cai acan sing lantip ibu teh. Ya Latif, ya Allah lembutkeun hate, hampura bapana bilih abdi lepat, ta eta ya Latif. Ieu mah datang ti dieu salaki ngahoak teh ngarun dicakar. Teu kira-kira pengajian teh beri teu izin eueuh sangu eueuh cai. Kumaha cek ibu mikir ai sia pan sidik pamajikan teh pangaosan weureu maneh paperihan batur datang maneh tara rada gelo sia mah eta ya Latif. Nepi ka teu kaciri dina hate ternyata ya Latif teh karek apalan hapalan dina biwirna can katoong eusi wujud dina hatena. Weh. Heuh saha eta? Heuh urang kabeh teh di dinya tempatna teh. Ari nyarita alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah, tapi sifat asa kapuji teu leungit wae. Ongkoh puji nu Allah, aiteun asa kapuji pan aneh. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Lamun puji anu Allah gerak eureun sifat hayang dipuji batur naon untungna sok dipuji batur. Naon untungna dipuji batur? Eueuh kauntungan saeutik-eutik acan. Tapi naha manusia bet hayang, iblis cerdas jeung pinter sangkan amalna ditolak teu ditarima lantaran ujub jeung riyana. Ieu mah deuk tahajud ge nyieun status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan. Dah hayang ditanya kunaon jiga nu tunduh tahajud geus 40 poe teu eureun-eureun kumaha sia imeh ah. Boga kongkorong teh gamlengkeun ka handap sidik tatangga teh sangsara dar dibeja-beja ieu teh 40 gram ti salaki anyar keneh kumaha ceuk tatangga teu nanya. Alhamdulillah teh di mana atuh? Ari karek samet biwir mah punten budak TK ge mampuheun tapi ngawujudkeun alhamdulillah dina awak can tangtu pak urang nu dewasa ge sanggup. Matak alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah eusina hirup tong sok asa kapuji da puji mah nu Gusti riweuh jadi jelema asa kapuji mah. Lamun ngimaman loba jelema Al-Baqarah nu dibaca coba salat sorangan Al-Ikhlas we anger. Kunaon eta kadorong kuria ngarah disangka ku batur aing pang apalna. Lamun hate masih kene boga kitu punten pak ibadah ribuan rakaat aya kene ujub jeung ria hampura ditolak tidak terima lantaran bangga diri sombong dina kahirupanana. Weh. Make jeung ngacungkeun jempol bari maranehanana teh nu kitu teh. Sok pak alhamdulillah teh mana atuh? Sadaya puji kagungan Gusti Allah jeung anu dipuji teh kahiji Allah kadua ge kudu muji makhluk Allah. Ibu gerasok muji pepelakan di emes, di obat, di cebor, insya Allah eta pepelakan ge muji urang. Jual ku ibu boga duit belikeun kana beas dahar urang muji pepelakan, pepelakan ge muji urang. Bapak resep kana cau ulah ukur resep ungkul pek melak cau naon sababna? Bapak nuang cau cek bapak rasana amis heueuh cek rasa maka jelema mah kudu boga rasa jeung rumasa ngeunahna cau kudu ngeunah oge melak cau ulah aya kana cau beuki nu aya ngadon di babad. Bener? Kitu tah. Ibu resep kana sampe cacag sampe teh tangkalna pelakeun di buruan urang muji sampe ku cara melak eta sampe tak engke eta sampe muji urang eueuh beas tapi lapar rabut sampe sepan hakan tuh silih puji geuning. Lamun manusia geus bisa silih puji maka alam teh bakal deukeut. Gerasok urang muji kana hayam da bakal era ku hayam. Bulu hayam jadi kok dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, ti kotokna eueur aduk, apan tulangna ge ibu kaum seblak. Eta hayam teh kabeh manfaat, kuring nanya manusia nu mana anu manfaat kotoranana? Eueuh Pak. Ti Ti kotok hayam di karungan 15.000 sakarungna, loba jelema jadi haji lantaran ngabandar ti kotok. Coba engke mah ti kotok ibu karungan ku bapak, rudet Pak. Manusa tanpa Allah eueuh hargaan, matak hirup pek gera jeung Allah salalawasna, babarengan jeung Allah salalawasna, sabab lamun teu niron sifat Allah, ari urang deuk niron sifat saha? Allah boga sifat assalam. Assalam teh Allah maha pemberi keselamatan. Pan umat Islam nu alus teh anu mere kasalamatan ku bibir, ku ucapan, ku tekad jeung lampahna. Ulah nepi ka aya tatangga teu aman ku bibirna. Tuh assalam teh geuning kudu ngawujud na awak urang. Maka disebut teh dua kalimat syahadat ngawujud dina diri, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu abdi nyaksi teu aya di pangeran anging Allah. Lamun teu aya di pangeran anging Allah, teu aya nu minterkeun iwal Allah, teu aya nu ngadaekeun iwal Allah, teu aya nu ngamampuhkeun iwal Allah, teu aya nu ngawujudkeun iwal Allah. Tak ieu masjid badag sarupa kieu tanpa izin Allah moal jadi Pak. Nana gerhana bisa capetang sarupa kieu tanpa izin Allah moal bisa Pak. Matak la ilaha illallah teu aya di pangeran anu sagala rupa iwal ti Allah. Bener? Ari saksi pan urang teh nyaksi, ashadu abdi nyaksi, berarti ulah nyok kenyaksian batur. Pan ashadu abdi nyaksi, berarti abdi nyaksi mah nyaksian awak sorangan. Nah, jelema bersahadat tapi nyaksian kana pagawean batur. Salat batur kitu geunggeureuhkeun, salat batur kieu geunggeureuhkeun, batur tara pangaosan geunggeureuhkeun. Nah, jadi nyaksian batur tina nyaksi abdi teh. Geus mimiti kasindiran nya. Nah, apan ieu pelakuna. Batur teu pengajian teh bibir teh galing deket-deket sia teh mah kuat tara datang ke pengajian atuh bae ibu. Tong sok lalajo batur da jawaban ge ashadu abdi nyaksi, berarti urang nu kudu disaksian teh awak urang lain nyaksian batur. Ashadu abdi nyaksi, ari saksi init ka pengadilan. Tugas saksi mah nembongkeun alat bukti. Lamun Nabi Muhammad bager maka urang kudu bager. Tah eta ashadu jadi saksi. Alat bukti Nabi Muhammad bager ya urang. Alat bukti Nabi Muhammad hebat ya urang, alat bukti Nabi Muhammad soleh ya urang, alat bukti Nabi Muhammad tara pasea ya urang. Matak bejakeun ka umat Islam nu sok pasea, ari maneh sahadat ka saha? Dan Nabi mah teu ngajarkeun papaseaan. Weh. Aduh, marebutkeun naon kudu pasea? Marebutkeun utak-utak jeung jeceng gitu. Marebutkeun usoli jeung tu usoli. Marebutkeun kunut jeung teu kunut. Nabi Muhammad teu ngajarkeun pasea, tuluy ceuk urang ashadu abdi nyaksi. Ai saksi teh keur nembongkeun alat bukti. Buktikeun atuh Nabi teh tara pasea, Nabi teh bager, Nabi teh berehan, Nabi teh resep nulung, Nabi teh alus, Nabi teh bercahaya. Sok buktikeun ku awak urang, kakara Nabi bakal kenal ka urang sabab aya ciri anu dibuktikeun ku awak urang. Ieu mah ari ngomong cinta ka Nabi Muhammad ari hirup bet sombong, nah jadi Fir'aun. Panu sombong mah Fir'aun ce. Ari ongkoh ngaku cinta ka Nabi Muhammad tapi nah adigung sombong gede wadul, nu gede wadul mah Abu Jahal. Ari ongkoh cinta ka Nabi Muhammad tapi nah sakapeung mah sok ngadu domba batur, nu ngadu domba mah Abu Lahab. Ari ongkoh cinta ka Nabi Muhammad tapi sakapeung mah sok geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, ngewa ka batur. Nu sok ngewa ka batur mah lain Nabi Muhammad. Matak sahadat teh perlu dipertanyakeun Pak. Bener urang jadi saksi Nabi Muhammad? Can tangtu lamun tanpa bareng jeung akhlakna. Tempo Nabi Muhammad akhlakna. Wuh. Ini ka masjid di tengah jalan aya nu nyeblok. Diseblokna ge ku tai onta. Nepi ka Nabi teu tulus pan ka masjidna balik deui ka rorompokna. Ceuk Siti Khadijah ditanya, "Ya Rasul, naha teu cios ka masjid?" Aya nu nyeblok. Kunaon? Ku tai onta. Kumaha ceuk Siti Khadijah? Ibak deui we. Cing ieu salaki ibu teu tulus ka masjid aya nu nyeblok. Kunaon Kang teu tulus ka masjid anyar aya nu nyeblok. Kumaha ceuk ibu? Ai ka masjid teh ngagubug, bedog, kadek jelema kitu mah. Eta teh teu ashadu, Pak. Teu kasaksian ku batur kalakuan urang teh. Kaharti ya. Init Nabi Muhammad ka masjid diseblok keneh, balik deui, ibak deui, init deui, balik deui, ibak deui, katilu kali, kaopat kali Nabi cicing heula. Naha nungguan nu nyeblok. Datang ke masjid ditanya ku Abu Bakar, "Ya Rasulullah, naha telat?" Jawabanana, "Sumuhun Abu Bakar telat." Teu dijelaskeun, Pak. Coba bapak lamun ditanya ku DKM, naha tad bak jeung telat ka masjid, moal tuju ngomong, aya nu megat euy ku budak Karang Taruna, kumaha ceuk masjid, perang euy. Jadi we poho kana salat, gelut teh diulik. Jadi aya nafsu, padi urang teh aya nafsu. Anu hese sujud ka Allah, anu hese sujud kana patung, anu hese sujud kana sifat Allah. Naon ngaranna? Nafsu. Datang ke masjid dekul ngimaman Abu Bakar ngaharewos, ya Rasul, di lingkungan urang teh aya nu udur. Saha Abu Bakar? Itu bumina. Ternyata nu nyeblok Nabi. Kumaha ceuk Nabi? Urang longok. Kumaha cara ngalongokna Kangjeng Nabi? Ditanya sabaraha poe anjeun gering? 3 poe. Beak sabaraha duit? Beak 300. Kumaha ceuk Nabi? Yeuh ku kami digantian 300.000. Heuh ieu mah bahasa urang. Saha eta? Musuh nu nyeblok. Cingan lamun ai ibu aya nu nyeblok tuluy si itu gering, eudek ditempo. Heueuh eta teh teu asyhadu teh. Ari nu diomongkeun Nabi Muhammad ari sifat sifat dendam. Nah, ada Nabi mah teu ngajarkeun dendam. Jadi sing bener ashadu abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah, fungsina saksi keur nembokeun alat bukti. Naha urang geus jadi alat bukti Kangjeng Nabi acan, Pak. Bener? Panggih deui Nabi di juru kota Mekah jeung Yahudi anu lolong. Pagaweanana teh ngahina unggal poe, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Nabi ngadek henteu, Nabi ngamek henteu, Nabi geuleuh henteu. Nabi nyamperkeun mawa roti. Kumaha ceuk Nabi? Anjeun lapar, lapar. Yeuh ku kami dipasihan roti. Wal wal roti diasupkeun kana bahamna. Geus seubeuh bebengok Yahudi ngomong, anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad, kuring rujit kuring cua kanu ngaran Muhammad. 15 tahun Nabi dicaci ku Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi maparinan beuteung lapar dijamin kahirupanana ku Kangjeng Nabi. 15 tahun Nabi dicaci ku Yahudi, 15 tahun oge Nabi ngajamin kaayaan Yahudi. Ieu urang ashadu anna Muhammad Rasulullah, abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal. Nya ceuk aing oge. Jadi ashadu teh geuning lain kudu lalajo batur, abdi nyaksi artinya kudu nyaksian lakuning lampah sorangan, biwir kudu pake dikir, panon tong popolotot, ceuli tong resep gosip, ngalengkah tong kana salah, hate sing nyacas bodas, kakara disebut ashadu. Alah, salah ladarnya ku cara mah kieu mah. Jug hate teh rada ngagejelik jug unggeuk, aing pisan kitu ban. Tuh. Situ percaya tah. Ngantunkeun Kangjeng Nabi Muhammad, tampil Abu Bakar Siddiq, Aisyah, naon nu sok dipigawe ku Kangjeng Nabi, masihan tuang ya Abu Bakar, kasaha ka Yahudi anu lolong, nyurucud cai soca Abu Bakar, naha eta teh Yahudi teh ngahina Nabi, nah ku Nabi ngadon dimuliakeun. Mana rotina ieu dibawa ku Abu Bakar, ieu cenah bebengok Yahudi anu lolong bari sok ngahina teh, habene ngomong tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Akhirna Abu Bakar amek dicokot rotina kual-kual balalapkeun kana bahamna, hakan ku sia. Kumaha ceuk Yahudi? Beuh, saha ieu? Abu Bakar. Naha lain nu biasa? Cek Abu Bakar ditanya, nu kumaha nu biasa? Nu biasa mah ditatap jeung diusap, ditanya lapar jeung henteu, kakara diasupkeun kana baham kuring. Ieu mah jangji diwawalkeun. Cek Abu Bakar, kuring lain Muhammad, tapi kuring adalah Abu Bakar. Ngupingkeun bahasa Muhammad asup kana ceulina. Saha Abu Bakar? Muhammad. Eta teh saha? Nu sok mere kadaharan ka anjeun anu teu ngaku nepi ka poe ayeuna. Nyurucud cai panona Abu Bakar, anterkeun kuring ka pajaratan Nabi, kuring deuk sahadat harita keneh. Sahadat nepi ka Yahudi anu lolong, pembenci, jahat, geuleuh, rujit ku akhlak Nabi nepi ka leeh eusi hatena. Matak hampura Pak, lamun urang ngomong kurang digugu batur, lain kurang bentes omonganana, lain kurang bener omonganana, tapi kurang bener dina niatna. Weh. Alah, ungeuknya heueuh. Pan ibu ge barang bere ka tetangga teh niatna teh hayang dipulang. Mun aya hajat geuning dituliskeun ijah 15. Mimin 20. Dregdeg ijah jeung mimin hajat, kumaha cek ibu? Cek bapak, mah ijah mimin hajat bere 50. Pan ngahoak 50 50. Da kitu lalaki mah teu apal catatan deuleu heula na buku. Cek salaki teh nah ai mamah 50 we mere cicing heula lalaki mah lain urusan. Dibuka catatan 15 jeung 20, pan dijiwir salaki tuh lamun ngagugu maneh rugi aing gitu. Terlalu bermatematika Pak. Padahal nyieun kahadean mah tong berpikir untung jeung rugi, da sabenerna mah kauntungan. Nana gerhana ceramah kieu tong berpikir untung rugi entong Pak. Lamun mikiran ku ongkos leutik rugi untung, mikiran ku ongkos gede justru rugi. Matak mun bisa mah mun bisa nu ngulem teh ongkosna teh kudu leutik ngarah gede kauntungan. Malahan mah lamun teu diongkosan mah untung pisan. Naha untung pisan amal ibadah eueur awak kuring. Tapi lamun dibayar araringis hate nyantel kana bayaran nol gede Pak. Matak cek ibu teh atuh punten we kitu mah engke bade diulem deui ngan moal dibayar. Geus pinuh ibu. Tuh, ieu tina ashadu birage. Abdi nyaksi berarti nu kudu disaksian teh abdi lain batur. Ai urang mah tina ashadu teh jadi nyaksian baturnya. Yeuh nu teu hadir pangaosan jeung nu datang kadang-kadang pahala mah beunang keneh ku nu teu datang. Nu teu datang nu teu hadir ka dieu mah hiji keur nyangu, dua keur masak, salaki datang mah nah teu pangaosan, bejana ayana gerhana, kumaha ceuk pamajikanana, hapunten bapak, abdi teu hadir teh pan ceuk Pak Ustad oge, teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki. Tuh ibadah gede patuh ka salaki. Coba ieu teu diizinan ge maraksakeun. Matak bisi aya nu can izin mending baralik ka ditu. Dekul masak jeung nyangu atos Pak, da jigana mah Pak Ustadna ge bakal tereh beres ceramahna. Kagok abdi ka ditu teh keun bae da ibadah mah aya jalurna nu lain, aya nama urang tuang babarengan dekul barang dahar, gilek ka jam 10 der silih kekepan ibadah badag ibu nohonan kawajiban ka salaki. Coba ieu salaki ibu teh keur pepelengkingan na kursi ayeuna teh. Nungguan ibu pan sono malam Jumaah cenah. Ternyata ibu balik jam 11 itu geus kerek. Pan isuk teh wilujeng we jeding-jeding geuning salaki teh. Tanya ku ibu kunaon, jiga nu aya kaamek geuleuh. Geuleuh kunaon? Eta balik peuting teuing. Heuh geus pangaosan. Bah. Tah bisi di dieu aya bapak-bapak nu kitu, naha sensi bapak teh. Jadi nu sebut ibadah teh lain nu katempo, ibadah teh lain nu kadenge, ibadah teh kudu karasa. Naha ibu salat, salat, kuring salat, salat, bapak salat, salat. Pertanyaanana salat urang karasa ku dulur. Apan salat teh alus bacaan, lamun alus bacaan salat kudu alus ucapan saenggeus salat. Ieu mah geus salat wae ngahina batur, mika geuleuh batur, rujit ka batur. Salat nu mana karek salat alus bacaanana can alus salat dina gerakan jeung ucapanana. Bener? Heupan ibu nu kitu teh. Dina salat teh alus Pak bacaan salat teh wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ar, alus bacaan salat kudu nembongkeun alusna ucapan saenggeus salat. Matak jelema salat mah moal ngahina, moal ngaledek, moal nuding, moal rujit, moal cua, moal ngewa, ngajaga alus bacaan salat bari alus ucapan saenggeus salat. Matak bejakeun ka jelema nu sok ngahina batur berarti bebengok maneh karek ngalus-ngalus bacaan can alus dina ucapan. Weh. Salah ladarnya. Jauh keneh salat urang teh geuning. Ruku. Heuh pan ruku teh gambaran kudu ngahargaan batur rengkuh. Ini ka Jepang gerejuk budak leutik teh, ka kolot teh kaligata gorobae, hei. Ternyata ruku teh ngahargaan batur. Tah poe ayeuna umat Islam teh geus hampir teu bisa ngahargaan batur. Beda saeutik pasea Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki jeung Imam Hanafi. Lamun jiga poe ayeuna Pak burger moal jadi Islam teh. Imam Syafi'i berjalan dengan Imam Syafi'ina, Hambali berjalan dengan Hambalina, Maliki berjalan dengan Malikina, teu pasea. Coba nu ayeuna. Karek urang teh di kopeah ge ngamuk. Bener. Cing ulah sok lalajo nu batur pigawe nu urang. Ieu mah haben we nempoan teh nu batur. Nah, si eta mah tiungna nyengsol, ternyata manehna mah kutangna ngaleklek, Pak. Nah, hanya si eta mah awakna teh lintuh, ternyata 2 tahun ke depan si eta leuwih meber, Pak. Jadi entong sok lalajo nu batur, deuk lalajoan mun awak urang sabab sahadat ge ashadu abdi nyaksi, berarti nyaksi teh awak sorangan, lain kudu nyaksian kalakuan batur. Aduh. Rada hese nya ngabujurkeun sahadat dina awak teh nya. Atuh deuk iraha elingna. Tuh. Ashadu anna Muhammadar Rasulullah, abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Geura toong akhlak Nabi tapelkeun ka awak urang sehingga Nabi Muhammad teh hirup dina diri urang. Lain hirup wujudna, lain hirup dirina, tapi Nabi Muhammad hirup di mana hirupna? Dina roh urang, Pak. Heuh, da cinta Nabi, matak jelema tukang tipu cinta Nabi eureun, dan Nabi mah tara tipu. Jelema nu sok ngaledek jeung ngahina cinta Nabi eureun ngahinana, dan Nabi mah tara hunahina. Geura sok turutan eta kakara disebut ashadu abdi nyaksi, ari saksi teh keur nembongkeun alat bukti. Ibu pan boga salaki, naon alat buktina ibu boga salaki? Geus pan ibu teh gaduh caroge, tah naon buktina ibu boga caroge? Pangajian sesoranganan jiga rana. Lamun bener ibu baroga salaki, berdampingan jeung salaki pangaosan teh. Kumaha? Oh cek ibu teh bae da urang mah cenah teu boga salaki, tong beja-beja ka urang da moal matak dikawin atuh. Ibu pengajian salaki henteu eta teh bahaya Pak. Cek ustad teh la tadkhulu qabla salam, ibu memeh ungah ka imah teh ulah waka ungah samemeh ngucapkeun salam, pan ditapelkeun ku ibu teh balik ti dieu. Trok trok trok, assalamualaikum. Trok trok trok, assalamualaikum. Salaki urang teu pangaosan, da teu ngarti. Kaluar teh pan aduh sarung nu merengkel dibenerkeun, kopiah didedetkeun, waalaikumsalam. Ditempo ibu, kumaha cek salaki? Haras ditemalan panyeta lain sia kitu. Ku teu ngarti. Lamun salaki pangaosan ibu nu henteu cilaka. Pak, bapak teh adalah pamimpin rumah tangga, ngaran pamimpin mah ulah wakatu tah titah kuduna teh mere contoh, memeh nitah ngumah wadah bapak heula nyontohan ngumah wadah, neteh memeh nitah nyangu bapak heula kudu nyangu, memeh nitah nyeuseuh bapak heula nu kudu nyeuseuh, cek bapak teh isuk ditapelkeun nyangu nyeuseuh ninyuh kopi ku sorangan, robah teu pamajikan henteu ngadan kieu ala hideng. Matak bahasa hadis mah man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Tah tugas ilmu teh paham, paham kana agama. Jelema apal kana agama can tangtu paham, tapi jelema paham geus tangtu apal. Jabab jalma nu apal can tangtu paham. Matak tugas agama mah paham kana gawe, nyaho kana agama kudu apal gawe dina agama. Matak anu sok pasea berarti karek nyaho agama teu apal gawe na. Halah. Kena nya ceramah teh. Sugana ya Bu berarti dia teh atuh bisa-bisa nahan nafsu. Dan nu kudu lain amin edek moal. Tuh karek insya Allah deh. Nu katempo kudu Allah, nu karasa kudu Allah, nu kadenge ge kudu Allah. Cing hayang nanya ka bapak-bapak, bapak dek indit gawe pamajikan kan nu sare sangu eueuh cai eueuh amak teu Pak? Bapak teh dek digawe ka kebon geus siap, pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh amak teu Pak? Hah, kupingkeun ibu amak. Pertanyaan anak, ku amak bapak naha pamajikan bakal hudang? Ku amak bapak naha cai jug aya? Ku amak bapak naha sangu jug nyampak? Tah nanaonan geus kolot gara di amak. Justru sabalikna ku amak bapak pamajikan bakal dicarekan kos bagong molor teh, wayah kieu sesegrok keneh. Disebut bagong pamajikan, sabulan bapak teu bisa sare bareng. Kumaha cek pamajikan? Ka itu, pan aing mah bikang bagong. Bapak jadi sangsara teu bisa sare sabulan. Ku nyebut bagong teh, bapak keheul jeung amek tonyok kana kaca peupeus, jebrod janela ragrag, habek kana panto rujad, aya nu ngomean saha Pak? Bapak keneh Pak. Matak nanaonan make jeung kudu amek sagala. Matak hirup kudu bareng jeung Allah teh di dinya, hirup urang teh jeung Allah jeung nafsu. Matak nyebut bagong ka pamajikan teh ku nafsu teh teh. Da ikeur teu nafsu mah pan nyebut ge si geulis. Komo keur aya kahayang mah Bu. Jika domba ning ulah jeung nafsu geura sok. Tuh seserian eta teh ngalaman teh. Justru bapak kudu ngahadirkeun Allah. Kumaha carana ngahadirkeun Allah? Boa-boa teuing rasa asup ka ditu, rasa urang teh rasa pamajikan, boa pamajikan teh keur aya kacape, boa pamajikan teh keur ripuh, boa pamajikan teh keur hareeng, sampeurkeun ku bapak, cium keningna. Muah. Tuh seuri da kahayangna. Geus disun keningna. Tanya ku bapak, "Mah, hampura bapak bade ka kebon." Ibu teh pan tiap kunyem, Leos ka dapur cai eueuh sangu eueuh tong amek Pak. Mikir. Warung tatangga ge muka. Meuli we urah 10 nogasin 10 leg-leg di dinya keneh. Dekul macul da moal amek ka pamajikan, justru balik ti sawah pamajikan bakal asa dosa. Hapunten bapana tadi teu masak jeung teu nyangu abdi teh rada hareeng. Jawab ku bapak, abdi nu kudu minta hampura. Nah bapak bet minta hampura, eueuh judul ti dituna lalaki geus rumah tangga kudu barang dahar di luar imah. Hampura mah abdi, pamajikan minta hampura, salaki minta hampura. Di dinya terjadi pahamna teh Pak. Aya lalaki nu kitu. Hah, teu dianggap bro. Marukan eueuh ieu teh di antara nu ngariung ieu teh aya saurang saha eta. Ieu mah rek indit pangajian, weh eueuh sangu, eueuh cai tara amek. Naha da sagala eueuh pamajikan ge eueuh atuh. Matak innallaha ma'ana teh butuh jawaban. Hirup kudu bareng jeung Allah. Nu katempo Allah, nu kadenge Allah, nu karasa ge kudu Allah. Beledag bapak dicarekan ku pamajikan lalak dasar, pedah telat pengajian. Batur balik jam 10, ieu jam 11. Baeud pan. Ti mana? Pangaosan. Blah! Pangaosan, pangaosan naon? Sia mah meureun pangaosan di Randa. Batur oge jam 10 karek datang teh pangaosan teh ieu mana jam 11 ti mana heula? Pangaosan mah blah hakan ku aing. Heuh pan nu nyarekan mah kudu beak Pak. Da urang teh kawin jeung maneh teh uyuhan daek oge, nya bengo, nya leutik, nya hideung. Ngaledek ka bapak teh jeung sangsara deui. Da baheula mah dijodohkeun teh jeung RT aing teh. Der jadi jeung maneh. Tong amek Pak. Ulah nu katempo kudu Allah. Nah mah jeung katempo Allah. Allah pan nu katempo teh kumaha carana? Innallaha ma'as sabirin. Cek Allah teh hei kami keur bareng jeung jelema nu sabar. Lamun anjeun hayang naik darajat sing sabar ku kalakuan pamajikan anjeun. Moal amek Pak ka pamajikan teh sanajan dicarekan beak oge. Naha da urang nempo Allah, yen Allah deuk naikkeun darajat nalika pamajikan goreng adat. Kumaha cek bapak? Atos bapak hapunten. Ngareret ka belah dinya bapak-bapak kieu we. Da meureun hese urang nya kieu kitu. Atos bapak hapunten. Naik darajat bapak hareupeun Allah ku naon naikna? Ku kasabar. Bener Bu? Rada hesenya neangan nu kitu. Da pamajikan bapak mah hiji anu daek sing kayoan, teh eta pamajikan bapak. Dua nu siap ngaluarkeun budak nepi ka lima, teh eta pamajikan bapak. Tilu nu diusahakeun leutik, teh eta pamajikan bapak. Eta keur lalak dasar nyarekan bapak, lain pamajikan bapak Pak. Gera baca surat Anas, yuwaswisu fi sudurinas, aya nu kakacawisan dina dadana. Saha eta? Golongan manusa lain da eueuh. Saha atuh? Bisa jadi golongan jin anu nyarupa kana iblis, geblus kana awakna nyarekan bapak sebagai godaan. Matak tempo aya Allah naikkeun darajat bapak ku kasabaran. Matak lamun di dieu aya pamajikan nu bawel sing kuat. Malahan mah talung kene dibere pamajikan nu bawel ah daripada nu pego. Nu bawel mah genah teu kudu meuli radio, teu kudu meuli TV. Tinggal antep we si eta anggap we keur ngadengikeun dongeng atuh. Aya hikmah di balik eta. Mata keputusan terbaik adalah keputusan Gusti. Ibu awak ibu pan itu geus jadi keputusan, awak genut bae alus parab teh. Ieu mah awak genut teh dipoto teh jarang ngeyeng. Cing teu kunaon ibu dipotonya ngeyeng, ngarah ka tempo langsing eta teh penipu. Aya dina foto ka tempo langsing dina Facebook, aya diajak panggih kuat, wow meber. Geus we tarimakeun awak genut teh alus parab teh. Ieu mah belenyeng ka kantor desa senam 2 tahun. Ibu nu senamna salaki nu TBC na. Dek teh TBC kumaha dan nempo pamajikan di tempo batur teh panas teh Pak. Nyarido bapak awak pamajikan di tempo batur teu banyak. Aya dicarek pan ieu mah huh ngalawan bebeakan nyebutna ge teu gaul da sia mah da geus ngeunah mah anger sia keneh kitu. Dekul senam 2 tahun. Aya dicarek ngalawan teu dicarek bapak jadi dayus. Heuh nyarek kadorakaan pamajikan teh pan dayus teh. Akhirna teh bapak teh ngelehan paduli teuing ah kumaha manehanana kitu. Dekul teh pan aduh di lapangan terbuka satu dua su dua su dua. Kesang lu atlet senam 2 tahun lain begang hasilna teh kalah kebeuki begede. Naha beres senam teh goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh. Naha da 2 tahun teh salaki ngadon paeh. Naha mikiran hutang urut baso. Mata geus hirup mah tarimakeun gerasa. Bulu panon dibere ku Allah ponok nikmat, bulu panon ponok mah kucap kijep teh hampang. Ieu mah kaum ibu-ibu teu narima meuli 400.000 luk-luk ka luhur atuh nempo urang teh ku ajigan nu beurat kicep kicep. Balik ti dieu moro motor gelebug angin badag nilep bulu panon duanana tikusruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Tempo bapak-bapak lebok lebok sing narimakeun kana kaputusan Allah. Heuh nyata urang mah kulit hideung bodoh teu burung geuning payu. Kulit hideung teu burung payu. Malahan ditanya ka salakina mang naha ka nyunuh hideung genah. Nama ge jeung genah huh bangsat ge teu tulus. Sing teu naon urusan bangsat jeung hideung, lampu pareum jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngadon seuri, pugu bangsat ngagajleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungeutan. Tuh geuning aya hikmah eta. Ieu mah haben digluang diglowing. Huh. Nepi ka peuting-peuting make masker, anger ibu belang. Geus we tarimakeun da geus boga salaki teu kudu riweuh. Atuh ingat. Tarima keputusan Allah. Sabab dibalik eta, dibalik keputusan Allah anu nyeri, anu teu ngeunah, anu kecewa, aya Allah nu rek nyalametkeun. Ibu deuk piknik, mayar 1 juta, pas deuk init jatuh ti tajong, irung nyengsol, init ka rumah sakit, beak 5 juta, kecewa teu? Deuk piknik teu tulus, duit lapur ngadon ka rumah sakit, kecewa. Ibu keur di rumah sakit ngahuleng we kieu Gusti. Nah, kieu-kieu teuing batur mah RT, RW, desa, camat yang segala rupa piknik pan abdi bade piknik bade seselfian. Ternyata ngadon di rumah sakit, cetrek kana TV, aya berita bus dari Cianjur ti Kusruk maot kabehanana. Nah, alhamdulillah Gusti. Allah dek nyalametkeun ku cara kekecewaan. Mata hampurannya bisi di dia aya nu putus jeung kabogohna, tungguan Allah dek ngutus anu leuwih alus tibatan eta. Bisa jadi kabogoh neng nu kabur, peuting ieu nu datang nana gerhana. Aduh. Tuh aya nini nya cenah mah ge ditinggalkeun ku si Aki. Tos 2 bulan, naon maksud? Sugan we cenah cepnana jadi ganti teu sudi. Loream teuing kudu jeung nini meureun sare teh haben mencetan jeung ngabalseman. Oh, pan cek ustad keneh kudu narima keputusan Allah. Ah, eueuh kitu ah. Lucu cenah majar kitu. Pogoh we da urang teh ucing. Sok tarimakeun. Lebih lebih ka riweuh ieu. Jalma sangsara narima kana kasangsaraan pan jadi sabar. Jalma beunghar narima kana kabeungharan pan jadi bager. Jelema beunghar bager, jelema sangsara sabar. Dua nana ari ibadah kunaon? Ku narima kana keputusan. Nana gerhana narimakeun kana takdir. Da merek kuring mah lain merek penceramah tempo bajuna ge kieu. Urang ge nyaho penceramah mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun datang teh pada nyambut wilujeng sumping al mukarrom kitu ban. Nah ka urang mah well kuat eueuh nu salamualaikum. Belah ditu aya warung ditanyakeun bu palih mana nu pangaosan. Kalem we cenah ustad ge bakal telat beri ka urang teh teh. Nah sabab batur lalajo baju, batur lalajo cangkang. Hampura eusina moal nyaho. Rambut gondrong bukan pembohong, leuwih alus. Rambut gondrong bukan pembohong, alus hatena jujur daripada dijas make dasi ari aspal diharakan bangsat ngaranna. Ieu ge tah parangaosan kieu ieu teh ah buah ukur cangkangna. Da eusi hatena mah mangga araraku sok ngaku. Tina ieu nu hadir kabeh kaasupna gerhana wah keur melaan alam kapalsuan. Sagelis-gelisna ibu make make up pake blush on sesengitan aya kuring kabita sacongo buuk demi Allah teu. Kunaon kuring teu kabita ieu mah nu ditempo alam palsu, alam asli mah lain nu ieu, nu mana atuh nu wayah kieu di imah ibu. Daster merengkel ngacai ongkoh. Kameja ngaleklek soek, dikegepan huak hieuk bau kelek eta aslina. Ieu mah wajar deuk pangaosan sesengitan ge da hayang kaangse batur. Keur melaan alam kapalsuan urang. Buka sok baju ibu teh, buka perilaku ibu teh, buka awak ibu teh. Moal wani ngawiwirang batur, hate urang ge boga kawirang nu keur ditutupan. Moal wani mukakeun kasalahan batur, geura tanya awak urang ge boga kasalahan nu sarupa jiga batur. Moal wani mukakeun aib batur, awak urang ge boga aib anu sarupa jeung batur. Matak umat Islam nu hade adalah umat Islam nu tara pernah nyaritakeun kasalahan batur sabab dirina sadar boga kasalahan nu sarupa. Har. Ai panya teh eueuh jelema di tukang teh. Heeh, heuh kakat teh jeung banggungna sok. Pindah ka dieu atuh. Heuh ieu teh luhur balong sarua. Heuh urang ge rada sieun. Nah, sok. Sok tong make kursi karunya paling nempo tongong urang tah. Hah? Ka dieu, nempona ka dieu. Kudu nempo cenah ka ditu cenah. Aing mah jamaah di dieu mah loba protes aing. Malik oge kuat diatur, kudu ka ditu, kudu ka dieu. Kumaha uing we ah. Sok hirup bareng jeung Allah teh nu kumaha Bu? Sifat jeung Allah, kahayang-kahayang Allah, kaputusan ge kaputusan Gusti. Nana Gerhana geus jadi keputusan Allah kudu jadi penceramah. Punten Pak, sanajan bajuna kieu geuning jadi. Coba engke mah RT gamis sing ngangsar udang sing badak moal anu ngulem teh. Nu aya ge cek warga aduh RT anyar tobat. Sabab takdir lain ayana baju, matak manusa mun geus ditakdirkeun tarimakeun. Sangsara sabar, beunghar bager. Tinggal narimakeun. Matak ibu salaki geus teu usaha tampa we penting mah dahar lah. Teu kudu riweuh. Aing mah engke deui mah kasalakina ngaran-ngaran nini mah tong cenah nyo HP. Heeh, pek bae. Moal aya bang bawel-bawelna si Ma eta aduh. Aing mah moal teu begang jadi salakina dah. Tuh. Neng, sabab rumus cinta ka Allah teh kudu bareng jeung Allah. Rumus cinta ka Nabi Muhammad teh kudu jadi sosokna kesaksian Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah alus, maka urang kudu nembongkeun kaalusan. Nabi Muhammad bager, urang kudu nembongkeun kabageran. Nabi Muhammad alus budi, urang ge kudu nembongkeun alus budi. Mana cinta Nabi teh hayang nyaksi kuring. Hanya sebatas Pak. Cinta ka Nabi Muhammad teh sebatas dina biwir tanpa katempo dina kalakuan jeung akhlak Nabi Muhammad nu sebenerna. Bener? Tah ibarat mata ngaranna teh bobodoan, bobodoan cinta ka Nabi teh ibarat jelema nu keur bobogohan, bobodoan. Panu keur bobogohan mah sagala ditanya, "Kamu udah makan belum?" Kiring beas, udin lain loba nanya. Nah memangna dek barang hakan teh cinta anger beas. Kajian gede cinta eueuh beas mah kalaparan begung paeh duanana. Yeuh ngabejaan ke budak ABG tong sok karayu ku biwir lalaki eta mah bobodoan cinta bodo. Tah nu cinta nu sejati mah emak nu geus kolot awet jeung salaki teh eta cinta bener. Aya budak ngora nu ayeuna keur bobogohan mah jatuh ti tajong ge heuh lalakina teh kamu sakit geus nyaho getihan nya heueuh nyeri atuh. Kumaha cek budak awewena? Iya. Cek lalakina teh ke puskesmas ya. Kumaha cek awewe? Ih kamu perhatian sama aku. Memeti ngarayu tah bebengok lalaki teh. Budak awewe katipu bawa ke puskesmas, makasih ya aku makin cinta kepadamu. Inung mah boro-boro, inung boro-boro ka rumah sakit. Inung mah ngalahirkeun lagi ripuh, capek, lungse, tunuh segala rupa, berkorban keur anak, tapi naha dititah ku kolot rada hese, aya dititah ku kabogoh nepi ka garcet. Nanti ketemuannya di makam jam 7 init. Dek tahlil. Coba cek indung, nyai ngumah wadah engke mamah. Nyai salat kalem. Nyai naha sakola beurang hoream. Coba ku kabogoh. Nanti pulang sekolah aku jemput ya di warung CEN. Capek. Kunaon neh katipu ku bibir lalaki kita itu ngaranna bobogohan, bobodoan. Urang ge cinta ka Nabi kade ulah cicintaan. Kudu bukti. Sabab moal aya deui nu diizinan mere syafaat iwal teh Nabi Muhammad, matak ti poe ayeuna urang kudu niron akhlakna Kangjeng Nabi. Sedil atuh da. Geuleuh. Yenit-yenitan motor butut beberek-bekan mogok didorong kuduaan ditanya teh ah Indiaan. Coba nugas kolot kita cinta cinta nu bener menugas kolot coba dibonceng ku motor butut ibu bari mogok daek ngadorong kumaha cek ibu ngadon turun pan dijejak motorna ganti aing udah pindah ka batur bobodoan. Mata kurang ge cinta ka Nabi Muhammad teh ulah nepi ka bobodoan tapi kudu asli. Nabi Muhammad sabar maka urang kudu sabar. Nabi Muhammad cerdas urang ge kudu cerdas dina beramal. Nabi Muhammad hebat urang ge kudu nemongkeun kahebatan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad alus urang ge kudu nemongkeun kaalusan Kangjeng Muhammad. Nabi Muhammad pinter maka urang ge kudu cicing dina kapinteran. Di mana Nabi Muhammad pinterna? Diledek, dihina, dicaci, tara ngalawan, itulah orang cerdas. Dan jelema bodoh mah dihina ngalawan, nah maka jeung dihina ngalawan, apalna sebatas duniawi, teu apal akhirat tuh sebenarna. Ibu kadang-kadang dimuliakeun ku Allah lantaran hinaan batur. Mun ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditaekan, buah buruk mah engke gerag-gerag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong dilawan, engke ge eureun. Bener kan? Cek mata gening urang cenah diomongkeun ku tetangga teu eureun-eureun nepi ka ayeuna engke ge eureun. Tungguan, di mana geus bengo. Geus kieu mah. Salaki pepolotot ka ibu, antap engke ge eureun, di mana geus belek. Ibu-ibu resep gosip jeung tatangga, keun antap tong digeunggeureukkeun, engke ge eureun, di mana geus budeg. Cobaan sok ngadongeng jeung nu budeg, capek ibu kudu dijorowokan, kadenge teu? Kadenge. Jadi gunakeun anggota awak teh jeung Gusti Allah, keputusan Allah, kahayang Allah, sifat ge sifatna Gusti. Kakara disebut asyhadu abdi nyaksi. Kakara tong sok nyaksian batur, tapi urang kudu nyaksian awak sorangan. Saha sebenarna urang teh ukur disebut batur. Nana gerhana ge disebut ustad cek batur. Hareupeun Allah mah wallahu alam bahwa bangsat urang teh teu apal ibu. Heueuh. Ustad nana gerhana pret. Matak bisi di dieu aya nu hayang disebut ustad kop mere tah. Kunaon kuring embung disebut ustad sieun teu akur jeung gawe, hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur, geuleuh ka batur, jit ka batur, cuak ka batur. Nah kudu kitu ari hate ustad. Ustad mah kanu mabok wae nyebut alus, kanu judi wae nyebut alus, kanu jinah wae nyebut alus. Pak Ustad nana kunaon si itu mah judi wae alus. Pak Ustad nana si itu mah jinah wae alus. Pak Ustad nana si itu mah mabok wae alus. Lieur nya. Maksudna saking ku eueuh curiga, mung ngahujat, mung ngewa, mung geuleuh nepi ka nu mabok disebut alus. Pak Ustad nana si itu mabok wae alus. Naon maksudna? Mun kuring ngahujat jelema mabok si itu mawa parang tuluy ngade kuring perang ngaranna. Tapi lamun cek kuring sing jadi jelema alus, maka kuring boga pahala tina doana. Ucapan umat Islam adalah doa, daripada urang ngahina batur lebih baik ngadoakeun ka batur. Nu mabok sing jadi jelema alus, nu judi sing jadi jelema alus, nu pedit sing jadi jelema alus. Itulah doa. Hese nyanengan hate gitu. Anger we kade tong ulin jeung si eta tukang mabok gitu. Efek teh jadi minantu. Tong sok kitu hirup. Tong sok monis batur ngewa, ahli maksiat can tangtu ka neraka, ahli ibadah ge can tangtu ka surga. Naon? Eta palebah ngomong kieu, ahli maksiat ge can tangtu ka neraka, ahli ibadah ge can tangtu ka surga. Kumaha cek ibu? Bagus, betul. Naon teh? Ahli maksiat sekalipun can tangtu ka neraka. Naha Nabi Muhammad pernah ngariung jeung para sahabat, "Hei sahabat, ku kami deuk dicaritakeun baheula aya pelacur nulungan anjing nepi ka ku Allah dikasurgakeun lantaran melaan anjing." Tuh boro-boro umat Islam mah manusa, anjing sekalipun siap urang melaan. Bahkan umat Islam mah cerdas Pak, niron kana ilmu anjing. Mata kuring mah lamun panggih jeung anjing, lentong punten pun guru ka anjing teh teh. Kumaha ceuk tetangga rada gelo ustad teh menya guruna anjing, ah sabodo. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing, heug dibukakeun. Sanajis najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur, leungeun paantal awak padeukeut, hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Bener Pak? Batak bubar ti dieu panggih jeung anjing, punten pun guru gitu. Ngara disebut nu gelo kabeh we. Mah nyawa. Nalika ibu baheula ku salaki dipiceun bongan si itu salingkuh, nyeri nepi ka ayeuna. Geus boga anak, panggih di uleman, budak hayang nyampeurkeun mama itu si bapak, kumaha cek ibu ka dieu tong deket jeung si bagong. Amek keneh Pak. Tapi najis anjing hampura 5 menit, 2 menit, 3 menit, najis anjing kumah ku 7 kali maka taneuh beres suci deui. Tapi bibir jelema mun geus ngahina batur, ngaledek batur, nganyerikeun batur, matak bejakeun ka jelema nu sok ngahina batur, iraha deuk eureun si laing euy. Teu eureun wae, nah daek dinalika maot keur kaayaan ngahina batur. Si rada gelo, si hidung, si bontok, si genut, si jiga kingkong, cabut nyawana maot, manro buka kingkong, tuh didagor ku malaikat Pak. Matak diusahakeun penta ka Allah lisan dikir, hate khusyuk, amal ditampa, tobat memeh maut, tenang nalika keur sakaratul maut, tenang nalika amal dipariksa ku Gusti. Yeuh keneng tong katipu ku bibir lalaki, tah kakolot demi Allah. Indung teh ngandung 8 bulan lilana cape lungser ripuh tunduh. Riweuh ibu ripuh nu ngaran ngandung teh heueuh Bu. Init ka dokter nepi ka dibakutet di dokter tuluy ku gunting krek. Tuh nyebut krek-krekna ge ibu mah kuat muringkak, coba bapak nyebut krek kieu. Dateng ngalaman digunting mah. Geus digunting, kaluarkeun budakna, kaluarkeun balina, tuluy dikaput. Kunaon digunting, ngarah babari budak kaluar, kunaon dikaput, melaan bapak. Ieu talakon perjuangan, tapi hampura sanyeri-nyerina ngalahirkeun aya nu leuwih nyeri tibatan eta. Naon eta? Nyurucud cai panon inung ku letah anakna, dihina, diledek ku kalakuanana, dicaci ku prilakuna. Nyerina nu ngaran inung murag cai panona, sakeclak cimata inung murag kana pipi, ibadah ditolak, salat ditolak, zakat ditolak. Tanyakeun ka Allah, Gusti abdi ahli ibadah, ahli abdi salat, ahli pangaosan, naha bet ditolak? Jawabanana bongan hirup anjeun nganyerikeun indung jeung bapa anjeun. Tah, darengekeun, darengekeun. Matak lamun bisa mah neangan minantu teh ulah nu kitu, nu nyaah ka indung bapa. Ma, cing teh resep baso, resep. Dibawa ku abdi mah jeung tukang dagangna. Cing teh Pak ngaroko, ngaroko naon Jisamsu, dibawa 5 pak, ladang ceramah saminggu beak Pak. Tapi ridho hate, nambahkeun jeung ridho, kieu cek indungna, nyai ka dieu anaking urang ngawangkong, ternyata ustadna nami nganyang ka dieu teh aya kahayang ka maneh, mama doa, nambahkeun jeung doa mama nyaah ka indung nyaah ka bapa, tangtu nyaah ka anak. Sepakat kabeh nya neangan minantu teh nu nyaah ka indung, nyaah ka bapa, nyaah ka anak. Sepakat? Saha eta? Lain, lain nu make kaos eta lain. Iya judulna Rajaban. Aya Rajaban teh pan di bulan Rajab. Heuh matak disebut Rajaban ge. Da di urang mah pan pangaosan teh mere ngaran Rajab Rajaban, Mulud Muludan, Muharram Muharraman. Palebah engke geura sok puasa naon tah subuh-subuh. Tuh kuliah subuh. Matak beres kuliah teh jadi sarjana. Da beres kuliah. Di urang mah pangaosan teh dibere ngaran. Di Arab mah eueuh ngaranan. Bulan Rajab di Arab eueuh Rajaban. Naha unggal poe pengajianna ge. Da di urang mah atuh satahun sekali. Drag-drag rakyat udunan pan kitu nya. Nu 10, nu 20, nu 30 gunduk-gunduk ku DKM. Teh bikeun ka urang. Jadi nu ripuhna ibu urang nu untungna. Darah jelema nu goreng hate, heueuh nya euy bener nu ngomongna teh. Urang nu ripuhna meunang ngebedug, meunang itu, meunang ieu gunukeun ka DKM. Si eta nu ngagemolna kira-kira teh di rumah kokoh deui we atuh kitu ah. Kuring mah hanya sebatas nanya hasil. Ai Rajaban teh naon? Isra. Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Geura toong Isra, Nabi Muhammad teh Isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Urang ge mieling, mieling Isra Mi'raj Nabi. Naha ben wae deuk mieling teh eling-eling. Sing atuh kudu eling tina ladang Isra teh. Nabi Muhammad Isra berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, maka urang ge kudu berjalan. Ti mana berjalanna? Tina salah kana bener, tina goreng kana alus, tina pedit jadi bager, tina goreng jadi alus, tina kedul jadi daek. Ieu ngaranna Rajaban. Masjid ieu masjid leutik. Engke subuh Bandungan ibu lamun bener ieu Isra bakal pinuh nu salat nepi ka dieu meureun. Pan Isra nu kedul berjalan kana daek, Isra nu kedul jadi daek, nu salah jadi bener, nu goreng jadi alus, nu pedit jadi bager. Isra haben Isra Isra weh Nabi Muhammad didongengkeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ai manehna kedul ka masjid anger, ngarentenkeun anger, goreng jeung dulur anger, pasea jeung salaki anger, naon Isrona ceuk? Sok al-Isra berjalan ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka urang kudu berjalan tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jadi sok. Sing aralus bari bubar ti dieu teh. Bisi goreng jeung tetangga geuwat nyuu hampura kitu, bisi urang isuk maot keur kaayaan dosa. Da ceuk ustadana ge kitu, lamun maot keur kaayaan dosa maka Allah moal ngahampura dosa manusa, samemeh eta manusa silih hampura jeung papada manusa. Pan urang boga dosa ka manehnya hampura ceuk itu teh. Heuh urang silih hampura maot si itu. Geus bebas. Ibu ka mantan salaki tah hampura nu nyebut bagong-bagongan, tepungan poe isuk hampura kitu nya, urang keur amek ka maneh nyebut bagong, da bongan sia ge nyebut bikangna ka aing. Atuh cek anak teh mamah bagong bapak bagong ari ari heuh anak begu atuh jadi pasea deui itu. Nu alus berjalan, nu goreng berjalan kana alus, nu salah berjalan kana bener, nu kedul berjalan kana daek, nu pedit berjalan kana bager, anu teu ecreg berjalan kana ecreg. Sok Isra, eta we Isra keur urang. Mi'raj, ai mi'raj naik. Tah para ulama mah datang Rajab teh ceurik. Kunaon ceurik? Allah nempokeun hukuman. Ka saha hukuman anu bakal terjadi? Ka umat Nabi Muhammad. Kudu sieun. Datang bulan Rajab teh lain atoh, keung sabab Allah nempokeun siksaan. Di antarana siksaan nu katempo ku Nabi, neuteukan bibir sorangan, ngaguntingan letas sorangan, boloboran ku getih. Saha eta Jibril? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Nu di dunyana capetang nyarita agama tapi kalakuan anggang tina agama. Lain we aing mah kasindiran demi Allah. Ngaguntingan bibir sorangan, neuteukan letah sorangan. Saha eta Jibril? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Nu capetang nyarita agama tapi kahirupanana anggang tina agama. Kabatur ulah pasea tapi manehna jadi bobotoh osok pasea. Kabatur kudu zakat tapi manehna pedit sorangan. Kabatur kudu sodakoh tapi si eta tara sodakoh. Kabatur kudu rapih tapi si eta ge henteu rapih. Saha eta Pak? Astagfirullahaladzim. Saha eta Pak nana gerhana? Kok aing ditonyok gerak. Lain lain jamaah di waranian ka ustad teh. Aing mah kaduhung diterangkeun bab eta da. Nanya-nanya kieu mah disumputkeun. Saha eta Bu? Nana gerhana. Alus kana nuding batur. Tapi kuring nanya, ibu gaduh murang kali seberiji? Opat. Sok nitah ka masjid ibu ka budak? Hideung. Heuh tara dititah. Heuh naha oge tara dititah? Heuh nya budak teh tuluy-tuluykeun hideung. Tong sok nyieun alasan, sok ieu sok, sok jawab sok. Ari hayang salamet teh sok nyieun alasan. Ka masjid sajang. Budak ka masjid, ari ibu? Heuh, lebok, lebok. Saha nu tara ka masjid? Ai ka budak manitah. Heuh kitu tah maksud teh. Jadi alusna agama tapi kalakuan mah angeutin agama. Jadi lain urang maneh sia teh. Geuleuh atuh da ka ustad teh kajian dedam ustad cenah. Capetang nyarita agama cenah tapi kahirupan anggang tina agama saha ustad. Ece. Geus ulah ece ulah kuring saha atuh kabeh. Kabeh ge jelema mah kana bener pinter nyaritakeun tapi milampah mah cantang tuh. Berarti kabeh hukumanana nu katempo ku Nabi Muhammad ngaguntingan bibir sorangan, neuteukan letah sorangan, saha eta jalma nu capetang dina bener tapi kalakuan oge manehna ge can bener. Ha, berat jadi ajengan teh mata kada hoream. Maruk ngeunah jadi penceramah, heh, ripuh. Ah. Karena amplop wae. Ibu bisi rek balik itu ah. Dua teh nu bawel teh tuh geus leungit. Jadi dua. Kade mah lamun abdi ka dieu Kang nu dua eta tong cenah datang. Jigana lamun boga mitoha kieu teu usaha dua poe teh moal teu gandeng. Moal teu kahayam nyindirane kur tet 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 kur tet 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 bener hayam barang lebok beuki usaha tara moal teu kitu tah. Mata kisukna teh hayam teh leungit naha dipaehan ku minantuna. Hiji lol deui hukuman nu ku Allah ditempokeun ka saha? Ka Nabi Muhammad. Geura tempo hei Rasul, nempo naon Kangjeng Nabi? Hampura Pak, hampura ulah kasindiran demi Allah ulah. Nempo nu keur ngojay dina lautan darah bari bau beak ti karep, begang awakna, ripuh dirina, eueuh inuman-inuman acan, nu kitu we diinuman teh, darah bau. Saha eta? Nepi ka nyurucut cai soca Kangjeng Nabi, ceuk malaikat, umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Anu nulungan batur tapi nyekek beuheung. Nyai bisi maneh teu boga duit datang ka imah emak ku emak disadiakeun 10 juta, ngan wayahna tina sabulan kudu jadi 11 juta, lamun tina satahun kudu jadi 22, bayangkeun nu sangsara matak nginjem ge butuh, tuluy 3 tahun teu kabayar imah beak sawah beak nu kitu ngaranna rentenir. Wuh. Lamun di dieu aya rentenir, iraha dek tobat euy. Nulungan tapi naha bari nyekek beuheungna Pak. Ongko nulungan tapi dicekek. Kunaon hukumanana bet nginuman darah bari bau lantaran si eta usaha tina kesang batur. Oh, dar we aya nu kasiniran rentenir teh ku urang, teu sudi cenah aing mah ngulem maneh. Padole da urang teh hayang diulem ku rentenir. Bah, ting dongkeun. Dua. Ieu mah ngingetan we mun eureun. Heuh da ibu ge sarua kana beberentenir keprok ai Bang Emok dikeureuyeung. Har da sarua eta oge. Aya bebeja ka salaki rek arisan, tapi kakak jeung KTP diberikan tuluy narangtung aku bersumpah dan berjanji. Tina limaan teh geuning tilu teu kabayar nu dua kok katetengan ka tetangga keur nutupan hutang nu tilu. Nah, hana negerhana apal pernah ngeclok. Dua. Kalem ulah waka lieur, ulah waka sieun dan kage diopahan. Naik deui poin katilu. Aya jalma ngadaharan daging bangke buyatak jeung bilatungan. Pak Ustad di deui ge lebih uninga kana sejarah eta. Saha eta ya malaikat, saha ya Jibril, umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha, nu kumaha kalakuanan nu kumaha. Ha, punten keur kaum lalaki lamun teu kuat mending balik. Ngadahar daging bangke buyatak bilatungan, tapi daging alus diarantep. Saha eta? Ari pemajikan anu sah diantep teu diresikoan, aya nu di jalan disugemakeun. Nah, aya babari ruwat-ruwat ka ditu. Ari pamajikan dirandakeun, ari randa diteangan dijadikeun pamajikan asal lieur urang. Cek urang ge bulan Rajab diterangkeun mah kabeh ge kasigeung, urang oge heueuh sarua. Saha eta? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha? Ari pamajikanna diantep aya nu di jalan disugemakeun. Bari mahal kang nu di jalan 750. Eta teh sajam permainan teh. Sedangkan pamajikan mah dibere 50 narima, dibere 100 narima, dibere 200 ge narima nya bunya. Nah, ari bebengok si itu sajam kudu 750. Nah, apa gerhana mah jeung apal? Heuh, pernah we ngawangkong. Ngawangkong, ngawangkong. Nah, curigaan jelema teh. 7,5 wayah kieu geus kalaluar nanti di jalan hareupeun tangkal caringin. Rokna pararonok kaluhur you can see buukna di bareureuman tiap nolol kuring om check in om. Cing teh moal ah. Wios atuh cenah tulungan. Cing teh mahal 7,5 gaduh sabaraha cing teh 200 salawe ke atuh cenah geus salat subuh. Nah cing teh wayah kieu kudu 7,5 seger keneh. Cing teh 7,5 teh keur naon wae, 2,5 keur penginapan, 500 ke SIM abdi. Cing teh ieu 200 salawe di kebon buncis. Bapak-bapak hampura halalna pernikahan teh supaya ngajamin nafsu bapak, entong ngumbar teuing nafsu kanu di jalan hayang gegetret teh. Leuheung gegetret di dunia aya ubarna Pak, tapi coba di akhirat ngadaharan daging bangke buyatak bilatungan ari nu alus diarantep. Bapak-bapak iyo kararuat ngan bapak mantog euy. Obat. Poin keempatnya ngadagoran sirah sorangan. Sirah didagoran ku batu bari mencos muncrat sirahna, bejad mastakana, muncrat keluar otakna. Saha eta? Nabi geus teu kuateun ngalengkah ngahod-hod Pak saking ku keung. Saha eta? Paninggal keung teh ninggal. Ari ibu kalah babarakatakan diterangkeun teh. Nabi mah ngahod-hod. Saha eta Jibril? Umat anjeun ya Rasul. Nu kumaha nu kumaha? Nu wani-wani ninggalkeun ibadah sholat. Tah wayahna bab sholat. Kala ditempuan banget-bangetna matakna aya di wedak teh kudu geus wudu. Aya macan wudu di wedak pas wudu teh ah lebar wedak geus entong gitu. Nepi ka eleh ku wedak. Hanya ah seserian wae. Saha eta jalma nu ninggalkeun ibadah deuk kitu deuk kieu neng kade komo neangan jodoh mah minimal lalaki can boga usaha tapi teu ninggalkeun Allah. Cirina jelema nu teu ninggalkeun Allah adalah salat. Neng eueuh jelema hade tanpa ninggalkeun salat. Matak jalma anu salat wayahna kudu dituturkeun ku kalakuan nu sajenna. Ulah kieu ari ka batur alus, ka tatangga alus, berehan ari ka Allah goreng. Mun bisa mah ka Allah heula sing alus, kakara ka dulur ka batur kudu aralus sabab salat teh adalah akarna tina sagala permasalahan. Lamun ekonomi seuseut, kade da urang sok seuseut dititah ku Allah nya. Lamun ekonomi babari, heuh urang ge meureun babari dititah ku Allah. Matak syaratna lamun hirup hayang loba rejeki, kudu loba mikeun rejeki. Lamun hirup hayang babari rizki, maka kudu babari mikeun rizki. Kuring yakin di dieu mah babari marikeun rizki. Mana bukti? Ieu masjid jadi. Da lamun paradit mah moal jadi. Ngan wayahna di masjid teh can beres cek panitia ge bade ngayakeun deui gelar sorban saurna teh sok kaluarkeun deui duit nu pang gede-gedena. Untung cenah urang mah 11.000. Jadi nu pang gedena teh 10. Cek nu tukang untung urang mah hah? Atuh mah nya ka surga 1000 perak atuh. Mana Kang panitia sok? Ya, tuh kepung lah tadi tuh bisi teu marere tuh. Tahun 16 itu. Nu dina ganggang, tah eta geuning aya sarung. Coba keluarkeun sorbana Pak. Tah bu ku samping kebat. Ke urang tempo panitia sabaraha hiji, dua, tilu panitia teh. Engke lamun aya dua berarti leungit hiji tah panitia teh. Tah. Atas nami Nana R Gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun wening galih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.